Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, mugia rahayu, sagung dumadi. Alhamdulillah bisa bertemu kembali sahabat hadis semua di channelnya Hadis Channel Official. Semoga diberikan kebaikan lahir dan batin untuk kita semua. Amin. Untuk kali ini, melanjutkan daripada Wangsit Siliwangi bagian ketiga. Bagi masyarakat Jawa Barat atau Tatar Pasundan, mungkin sudah mengetahui isi daripada Wangsit Siliwangi. Tidak ada salahnya di sini saya menceritakan kembali ataupun membacakan kembali isi daripada Wangsit Siliwangi dengan versi bahasa daerahnya, dengan sesuai dengan isi dan bahasa yang digunakan pada Wangsit Siliwangi. Untuk arti ataupun pengertiannya berada di akhir video ini. Darengekeun nu kiwari ngamusuhan urang jaradi rajana ngan bakal nepi mangsa tanah bugel sisi Cibantaeun dijieun kandang kebo dongkol. Tah didinya sanagara bakal jadi sampalan kebo barule nu diangon ku jalma jangkung nu tutunjuk di alun-alun. Ti harita raja-raja dibelenggu, kebo bule nyekel bubuntur, turunan urang narik waluku, ngan narikna henteu karasa, sabab murah jaman sebelahkan. Tidinya waktu ditumpakan kunyuk, laju turunan urang aya nu lilir, tapi lilirna cara nu karahudang tina mimpi. Tinu lalengit tambah loba nu manggihna, tapi loba nu pahili, aya kabawa nu lain mudu di ala. Turunan urang loba nu henteu ngeuh, yen jaman ganti lalakon, tidinya gehger sanagara pantok nutup di buburak, kunungaran ter pamuka jalan, tapi jalan nupas singsal. Nutup tunjuk nyumput jauh, alun-alun jadi suwung, kebo bule kalalabur, laju sampalan nuk diranjah monyet. Turunan urang narenah seri, tapi seri teangges, sabab kaburu warung beaku monyet, sawah beaku monyet, leuit beaku monyet, kebon beaku monyet, sawah beaku monyet, cawene rareuneuh ku monyet, sagala-gala diranjah ku monyet. Turunan urang sieun kunun niru-niru monyet, panarat dicekel ku monyet, bari diuk dina bubuntut. Waluku na ditarik ku turunan urang keneh, loba nu paraeh kalaparan, tidinya turunan urang ngarep-ngarep pelak jagong, sabari nyanyahwanan marengsek caturangga. Henteu arengeuh yen jaman geus ganti deui lalakon. Laju hawar-hawar titungtung sagara kaler ngaguruh ngagulugur, galudra megar gendog, genjlong samparan jagat, ari diurang rame kunumang pring, pangpring sabuluh-buluh gading, monyet ngumpul ting rumpuyuk, laju ngamuk turunan urang, ngamukna teu jeung aturan, loba nu paraeh teu boga dosa, puguh mu
musuh di Jien Batur. Puguh Batur disebut musuh. Ngadak-ngadak loba nu pangkat, nu marentah cara nu edan. Nu bingung tambah baringung, barudak satepak jarani bapa. Nu ngaramuk tambah rosak, ngamukna tengilik bulu. Nu barodas dibuburak, nu harideung disieuh-sieuh, mani saheng buana urang. Sabab nu ngamuk henteu beda tina taun, dipalengpeng kena sayangna. Sanusa dijieun jagal, tapi kaburu aya nyapih, nu nyapihna urang sabrang.